Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu salisu wal isruna ari iebab anukat 23. Eta fi dzikrima tetep dina nyaritakeun perkara ya syuru anu bakal ngumpulkeun saha Allahu Gusti Allah minal khalaiki ti pirang-pirang makhluk. Fil khobari eta tetep dina khobar ari aya lafad idza aradallahu ayyashurul khalaik. Idza arada di mana-mana ngamaksud saha Allahu Gusti Allah ayyashura kana yen ngumpulkeun Allah al-khalaiko ka pirang-pirang makhluk. Ahya tah ngahirupkeun Allah Jibrila kamalak Jibril wa Mikaila jeung kamalak Mikail alaihi masalam wa Israfila jeung kamalak Israfil wa Azraila jeung kamalak Azrail alaihi masalam. Jadi ba'as atawa hudang ti alam kubur, hudang ti kubur teh nupang payuna ku Allah dihirupkeun sajabi malaikat Azrail teh tukang songsong teh saha Israfil. Sajabi malaikat Israfil teh Azrail, Jibril sareng malak Mikail eta nupang payuna ku Allah dihirupkeun. Awalahum ari pangheulana itu nu kabeh eta Israfilu malak Israfil ngan pangpayuna nu dihirupkeun ku Allah teh malak Israfil sabab rek niup songsong. Songsong sangkala. Duka jiga songsong, duka jiga tarompetnya. Ngan ceuk keterangan dipongker geuningan tos nuntos nu disebutkeun songsong sangkala teh tungtungna aya dina pingpingna malak Israfil tuluy tungtung nu hiji deui aya dina cangkemna berarti duka ka dieu heula muter duka ti dieu teh langsung ka dieu duka kieu panjang duka siga tarompet muter heula. Ya itu dicaritakeun nya nu dicaritakeun mah tungtungna aya dina pingping luhureun pingping tuluy tungtung nu hiji deui aya dina cangkemna kieu emareun malaikat Israfil teh nunungguan parentah Allah titah ditiup. Ecek baheula lagi kabayang mun malaikat Israfil batuk mun batuk teu kahaja eta mah nya moal tapi da ai malaikat mah beda jeung jelema. Fayahudu tuluy nyandak itu malak Israfil asuro kana songsong sangkala minal arsi tina aras. Fayab asu tuluy ngahudangkeun saha Allahu Gusti Allah ila ridwana ka malak ridwan. Sa malaikat ridwan teh penjaga sawarga. Fayakulu teras ngadawuh Allah ya ridwan. He malak ridwan zayyin. Kudu mapaesan anjeun aljinan kana pirang-pirang surga. Warotaba jeung kudu nyiapkeun anjeun alhulula kana pirang-pirang pakaian li Muhammadin pikeun Nabi Muhammad alaihi salam wa ummatihi jeung umatna Nabi Muhammad. Jadi sabab anda malak Israfil, Jibril, Mikail, jeung Azrail dihirupkeun ku Allah Ta'ala. Teras eta malak Israfil teh nyandak sur songsong sangkalana tina aras tuluy ngahudangkeun malaikat ridwan. Ngahudangkeun di dieu teh bangkit dinya. Esok aya hari berbangkit. Hari berbangkit teh hari ba'as. Tuluy dihudangkeun malaikat ridwan, Allah ngadawuh ka malaikat ridwan. Ridwan merenya cek Allah mah pantes. Pek gerapa paesan ku anjeun surga
sanajan sudah kan halus nih. Tapi dah. Gitu. Papayasan si cenaya backgroundan heula. Salam bisi acan aya kemangan di kemangan heula. Alusan pokona. Eta surga teh sina beuki alus. Tuluy ku anjeun kudu siapkeun halaman 23. Tuluy kudu siapkeun ku anjeun pakaian-pakaian anu aralus, anu arindah, nu garaya pikeun Nabi kami Nabi Muhammad jeung umatna. Jadi Nabi Muhammad sareng umatna Kangjeung Nabi Muhammad eta geus dikhususkeun ku Allah Taala rek dibere pakaian di surga. Iya keuntunganana urang jadi umat Kangjeung Nabi. Tuluy kumaha sumayatuna tuluy datang ngadatangkeun Allah al-buroko beh bil buroki kana buruk wataji jeung kana mahkota waliwa ilhamdi jeung kana bendera pujian wahullataini jeung kana dua pakaian min hulalil jannati nyatana tina pirang-pirang baju surga fa'awaluma mangka ari pangheulana perkara ahya anu ngahirupkeun saha Allahu Gusti Allah minad dawabi tina pirang-pirang sato eta al-buroku buruk. Jadi buruk teh sato. Engke sifatan buruk dina bab 24. Jadi Rasul numpak buruk teh dua kali hiji keur Isra Mi'raj nu kadua ba'as dina waktu dibangkitkeun ku Allah Taala eta Kangjeng Nabi tumpak buruk di pasihan anggean anu sarae anggean surga tuluy tumpak buruk melesat ka mana ka surga. Ciri-ciri buruk engke dina 24. Jadi buruk teh lain keur Isra Mi'raj ungkul. Si butuh bahan keur Isra Mi'raj di aya sipatanana. Tapi isuk ai moal ayeuna. Minadawabi alba alburok. Ya, jadi burok teh nupang helana dihirupkan ku Allah Taala. Payakulu mangka bakal ngadawu saha Allah Taala. Allah Taala lahum kaitu nukabe. Uksuhu uksu kudu makean aranjen kabehu karena itu burok. Payaksuna tului makean itu nukabe. Nukabe teh saha malaikat Ridwan, Isrofil, Azrail, malaikat Jibril sareng malaikat Mikail. Dengan sakitu-kitu nanu hirupna ge. Hu kana itu buruk sirojan kana sela. Sela teh naon atuh? Eta ning sela kuda musim naon teh lain talapok atuh. Taplak. Eta nu dina tonggongna geuningan, paranti numpak sela. Murosoan barina anu di jieun min yakutatin hamro tina yakut anu warna beureum. Aya batu yakut. Batu yakut anu warna beureum. Nah beureum ti dieu nya. Ayana gambaran-gambaran buruk teh. Aya geuningan karikatur gambarna. Walijamihi jeung kana tali walijamihi sirojan walijamahu jeung kana talina itu buruk min zabarjudi hadro tina zabarjud anu warna hejo. Talina warna hejo kabayangnya kurang ge. Talina warna hejo pelana tulina naon naonana selana warna beureum tina yakut walhulatani jeng baju dua ihdahuma ari salah sahijina itu hulatani hadro'a eta warna hejo wal ukhro jeng ari anu hijidoi eta sofro warna koneng hejo jeng koneng baju nate duka pagigir-gigir sabulah hejo sabulah koneng duka kaharup katukang kaharup hejo pemana atau katukang koneng duka kitu duka kumaha pokona mah. Payakulu maka bakal ngadawu saha Allahu Taala Allah Taala lahum kaitunu kabe kanu geus hirup intoliku ila kubri Muhammadin alaihi salam intolaku intoliku
kudu berangkat aranjeun kabeh ila qabri Muhammadin alaihi salam kana kuburanana Kangjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Payadhabun tuluy arindit itu nu kabeh teh malak Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, tuluy malak Ridwan jeung Buruk. Kakarek sakitu nu hirupna ge pan. Poenan baas teh. Arindit eta nu kabeh teh kana pakuburan Kangjeng Nabi. Pas geus nepi ka dunia, waqad sorot jeung nyata jadi naon al ardu taneuh qan sof sofa. Qan eta taneuh sof sofa anu datar. Sabada dihancurkeun alam dunia ku Allah Ta'ala teh cekamari diganti geuningan palataran alam dunia teh kunaon geuning ku kubahan tina naon naon kabari teh bahan tina neraka jeung bahan tina surga nepikeun ka rata mun ceuk katerangan nu sejen mah ku ngagorolongkeun endoge itu moal naon moal pupus lain moal bucat moal pupus bakatku naon-naonna bakatku rata-rata na. Atu palataran anu rata rek neangan kuburan gera coba nya hese atuh ko an sop-sopa falayadruna mangka teu tarerangeun itu nu kabeh aena kobruhu aena anu mana kobruhu pakuburanana Kangjeng Nabi. Cenah geus datang ka bumi teh. Euy, mencuk basa urang mah kitu. Mana itu kuburan Kangjeng Nabi teh? Bingung kabeh rata tudah. Eueuh nu muncukupan aya di dunia maka cirinya kuburan teh mun teu ku tatangkalanana aya muncuku. Di muncuku oh kuburan atawa aya batuna atawa di tembok. Iye rata kabeh. Lah mana kuburan ye? Baringung kapanan eta malaikat nu kabeh jeung Buruk teh. Mangga sakitu fayadhharu mangka tembong atawa zahir naon nuru Muhammadin cahaya na Kangjeng Nabi Muhammad alaihi salam mislal amud saperti kentihang min qabrihi tina pakuburanana Kangjeng Nabi ila inanis samai nepi ka luhur langit nepi kana awan inan mendina kamus mah inan teh awan luhur tau. Moncorong katingali rebuhan rata teh nya palataranana teh. Aya we nu caang tina jero bumi teh, tina jero palataran eta teh. Caang ti jero nepi ka langit, nepi ka luhur. Iya ye meureun sigana mah. Payakulu, payakulu. Mangka ngucap saha Jibrilun malaikat Jibril alaihi salam sanggeus katingali aya cirina cahaya Kangjeng Nabi moncorong dugikeun ka langit diteang kunu kabeh teh Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, malaikat Ridwan jeung Buruk ditareang kadinya ternyata bener moal aya deui pakuburan anu bercahaya kieu kajaba kuburanana Kangjeng Nabi ari geus narepi teh. Nah di antaya Israfil dieu ka dieu teh nadi teh naon deukeut deukeut teh meureun ka dieu meureun cukur amanya ka dieu antaya Israfil anta anjeun ya Israfil pa anta mangka ari anjeun eta alladzi anu yasuru anu bakal ngumpulkeun saha Allahu Gusti Allah bener kayaknya teh Al-khalaiqo ka pirang-pirang makhluk biadika kalawan kakawasaan anjeun. Sok cenah atuh ku anjeun cenah. Yeuh gugahkeun cenah Rasul. Pakuan ari baas teh kan dihudangkeun nya. Bangkitkeun cenah Kangjeng Rasul cek cenah ugahkeun. Cek malaikat Jibril teh ka Israfil. Kapan cenah anjeun teh cenah geus dibere mandat ku Allah Ta'ala, dibere kakawasaan kudu ngahudangkeun sakabeh makhluk. Sok cenah ayeuna. Kumacek malaikat Israfil payakulu maka ngucap itu malak Israfil lahu ka malaikat Jibril ya Jibrilu he Jibril nadi anta fa innaka khaliluhu fid dunya nadi kadieu
anta anjeun fa innaka sanyana anjeun eta khaliluhu kakasihna Kangjeng Nabi fid dunya di dunya. Ah cenah tu ku anjeun we cek saha teh cek malaikat Israfil teh sok cenah ku anjeun kapan cenah anjeun teh kakasih Rasul baheula keur di dunya sok cenah ku anjeun we ulah ku urang era cenah tu urang payakulu maka ngajawab itu malak Jibril ana ari kami astahi eta ngarasa era kami min huti nabi era kudu ngahudangkeun rasul cenah ku anjeun we ayo kahiri-hirinya malaikat eta payakulu mangka ngadawuh atawa ngucap saha Israfilu malaikat Israfil alaihi salam cek malaikat Israfil teh nah di anta ya Mikail sok cenah tuku anjeun Mikail Jibril cenah embungeun engko kakasih rasul keur di dunia tapi embungnya sok cenah ku anjeun Israfil enak Mikail kumaha cek malaikat Mikail payakulu geus artinya logat namanya payakulu maka ngadawu saha Mikailu malaikat Mikail assalamu alayka ya Muhammadu keun cenah ku kami lah ngudangkeun rasul cek Mikail teh assalamu alaika ari kasalametan eta muga tetep ka anjeun ya Muhammadu he Muhammad biasa salam ka Kangjeng Nabi ngan fala yujibu mangka teu aya jawaban atawa teu aya ngajawab Kangjeng Nabi huka itu Mikail rehewe kalah krik krik pasti naon teh pasti panggil teh untuk kieu untuk hudang untuk kitu raku gitu kakapir pantes ima ka rasul moal kitu malaikat Mikail teh assalamu alaikum pantesna adanya assalamu alayka ya Muhammadu kalah krik krik pan ka ituna teh da urang ngajawab payakuluna tuluy ngarucap itu nu kabeh limalakil mauti ka malakal maut Jibril alimun Israfil nya kitu deui Mikail anu kuat nguatkeun diri ngawani-wani karep da teu dijawab ku Rasul. Aduh, cenah kumaha atuh? Payakuluna maka ngarucap itu nu kabeh limalakil maut ka malakal maut. Nah, di anta sok cenah ku anjeun atuh malakal maut. Payakulu maka ngucap saha malakul mauti, malakal maut, keun cenah ku kami lah cek malakal maut teh. Kana lafad ayyatu harruhu tayyibah irji'i ilal badani tayyib ayyatu harruh he ruh at-tayyibah anu mulia irji'i kudu mulih anjeun ilal badani tayyib kana badan anu mulia cek malakal maut pala yujibu tuluy teu ngajawab huka itu malakal maut sahadun saurang uhun ngajawab eta krik krik deui wae cek malakal maut sumayunadi tuluy ngagero saha Israfilu malaikat Israfil alaihi salam muni eueuh sahijieun malaikat teh cek Israfil eta keun cenah tuku kami cobaan kana lafad ayyatu harruhu thayyibah udkhuli ilal badani thayyib cek malaikat Israfil teh he ruh anu mulia pegra asup deui salira kana badan anu mulia ya rasul anjeun teh ruh anu mulia mangga enggal gera lebet deui kana badan anu mulia tapi pala yujibu teu ngajawab teu ngawaler Kangjeung Nabi huka itu Israfil Israfil dicuekeun sumayunadi tuluy digero saha Azrailu malaikat Azrail alaihi salam Azrail jeung malakal maut berarti beda Azrail jeung malakal maut berarti beda saha Azrailu malaikat Azrail alaihi salam keun cenah tuku kami lah kitu-kitu wae cenah tu bisa ya ayyatu harruhut thayyibah qumi li faslil qada'i wal hisabi wal urdi ala rahman cek malaikat Azrail he ruh anu mulia kudu bangkit anjeun kudu hudang anjeun
pikeun misahkeun pirang-pirang hukuman jeung hisaban amal, hitungan amal. Jeung diasongkeunana eta amal Al-Rahman kapayuneun zat Allah nu Maha Rahman. Kumaha sanggeus ku malaikat Azrail payan siku tuluy beulah. Naon al-qabru pakuburan. Peretek meureunnya kuburan teh beulah. Sanggeus kitu kumaha faizan? Mangka dina nalikana beulah kuburan. Hua ari Kangjeng Nabi jalisun eta anu nuju calik fi qabrihi dina pakuburanana Kangjeng Nabi. Yan fadu ngeprukan Kangjeng Nabi at-turoba kana taneuh. An ra'sihi tina sirahna Kangjeng Nabi walihyatihi jeung tina janggotna Kangjeng Nabi. Tina sapalih makhluk Allah manusia nu bakal aya janggotan teh di antawisna Kangjeng Nabi. Sadai Kangjeng Nabi Ibrahim. Kumaha ayeuna nu aya janggotan isukan di akhirat moal aya janggotan isukan. Masing dihayang-hayang moal aya isukan. Yeuh nu urang bakal eueuh isukan yeuh. Sanajan di dunia, komo di dunia eueuh? Lamun di dunyana eueuh nya di akhirat nya moal aya. Mun telepat genepan genepan Nabi jeung Rasul anu bakal aya janggotan di akhirat. Termasuk Kangjeng Nabi. Mentak Kangjeng Nabi dibangkitkeun deui bari ngeprukan janggotna. Kabayangnya tas kukurumuya, lain kukurumuyan berarti. Tas tina jero taneuh tuluy baas bangkit gugah pantas ngeprukan naon dina rambutna dina sirahna tuluy dina janggotna dikeprukan ku Rasul teh kitu. Kumaha sanggeus kitu? Fayya fayuti tuluy maparinkeun hu ka Nabi saha Jibril malaikat Jibril alaihi salam hullataini kana dua baju wal buruk jeung kana buruk dideukeutkeun dua acuk nu meunang ngadesain ti mana teh di surga termasuk buruk nu meunang ngadangdanan ku malaikat Ridwan jeung nu sejena diasongkeun ka Kangjeng Nabi. Kumaha pidawuh Nabi payakulu maka ngadawuh Kangjeng Nabi ya Jibril he Jibril ayu yaumin eta naon poe hadza ari ieu Jibril ari ieu teh poe naon ceuk Kangjeng Nabi teh payakulu maka ngawaler itu malak Jibril hadza yaumul qiyamati wa yaumul husrati wa yaumun nadama. Ari ieu teh eta poe kiamat. Rasul, ieu teh poe kiamat. Wa yaumul hasrati jeung poenan karugian, wan nadamati jeung poenan kana langsaan. Tangtuna ieu pikeun jalma-jalma anu rarugi jeung nu bakal nalangsa. Maksiat. Hadza yaumul buruk, ari ieu eta poenan bijilna buruk. Ya Rasul, ieu teh poe kiamat. Poe karugian kersa kabeh makhluk jeung poe kana langsaan ieu teh poe nan dibijilkeunana buruk. Wa hadza yaumul firaq jeung ari ieu eta yaumul firaq poe nan papisah. Wa hadza jeung ari ieu eta yaumut talak poe nan papanggih atawa pertemuan yaumut talak. Payakulu maka ngadawuh Kangjeng Nabi ya Jibril he Jibril basyirni basyir kudu ngabejakeun berita pikabungaheun anjeun ni ka kami mau berita naon cenah anjeun ayeuna nu mantak mikabungaheun ka kana hate kami payakulu mangka ngawaler itu malak Jibril al jannatu qad zuhrifat likudumika al jannatu ari surga eta qad zuhrifat nyata geus dihiasi dihiasi teh naon geus didangdanan itu jannah likudumika pikeun kadatangan anjeun itu cenah ya Rasul surga cenah ayeuna teh keur di dekor cenah kusaha ku malaikat Ridwan pikeun nyambut kasumpingan Gusti. Aduh menon Rasul nyuhunkeun berita pikabungaheun ku malak Jibril teh dibejakeun ya Rasul ya Rasul teh bade kasurgakeun ayeuna teh surgana nu jadi dekor heula ku malaikat Ridwan.
Wan naru jeung ari neraka kod uglikot eta nyata geus dikonci itu ner. Panto-panto neraka moal dibukakeun. Khusus jang Rasul surga. Wah. Ya Rasul dikasukakeun ieu. Dianggap teu eta berita bunga? Payakulu. Mangka ngadawuh Kangjeng Nabi, "Lastu as'aluka an hadza." Ye, Jibril lain eta nu ditanyakeun ku kami mah. Kitu merenya cek urang mah. "Lastu lain kuring as'alu eta nanya kuring kaka anjeun an hadza tina ieu, lain nanyakeun surga kami mah." "Bal as'alu balik tanyakeun kami kaka anjeun an ummatil muznibin." Ti umat kami anu boroga dosa. Cenah Jibril mah lain surga nu ditanyakeun ku kami teh, tapi umat kami anu baroga dosa, nu tukang dosa baheulana di dunia. Bakat kunyah-nyahna Rasul ka umatna. Nu ditanyakeun teh lain jalma tukang ngaji nya. Lain jalma tukang ibadah, tapi nu ditanyakeun teh jalma-jalma anu loba dosana, tukang daroraka di dunyana, tapi umat Rasul. "La'alaka taroktahum ala sirat." Buah-buahan je ninggalkeun hum ka itu ummatil mudnibin ala siratina sirat. Buah-buah ku anjeun ditinggalkeun nya dina sirat. Cek saha teh cek Rasul teh. Kade Jibril cenah, "Mehape ta umat kami, umat anu daroraka." Atuh cenah kitu mah meningkeun daroraka cenah mah diingatkeun ku Nabi. Ye. Atuh meureun ai daroraka mah disiksa heula. Mending umat anu taat, anu tukang ibadah. Sanaos teu ditaroskeun ku Rasul da geus tangtu bakal asup ka surga. Payakulu mangka ngawaler saha Israfilu malaikat Israfil anu ditanya saha malaikat Jibril anu ngawaler malaikat Israfil. "Wa izzati rabbi ya Muhammad." Demi keagungan pangeran kami ya Muhammadu, he Muhammad. Manafakhtu mual niup kami surol baksi kana songsong sangkala kabangkitan qobla kiamaka dina samemeh bangkitna anjeun. Tenang ya Rasul, kami Israfil anu dititah niup songsong baas, songsong ngahudangkeun sakabeh makhluk, moal wae ditiup ku kami dala canaya parentah Allah. Sateu acan anjeun bangkit ti payun. Jadi Rasul heula kudu bangkit ke kami rek ngahudangkeun sakabeh makhluk. Jadi makhluk umat Gusti anu mudnibin teh acan dihudangkeun ku kami teh. Payakulu. Mangka ngadawuh Kangjeng Nabi, "Al'ana toba qalbi." Nya atuh ari kitu mah. Tenang hate kami ayeuna mah. Kumaha ngalogatna nya eta? "Al'ana ari ayeuna toba eta geus tenang naon qalbi hate kami." "Wa qarrat aini jeung bunga naon aini panon kami." Ya, geus atuh ari kitu mah ari can diharudangkeun mah. Bunga hate kami teh meureunan umat-umat kami teh can aya nu disiksa. Payakhudu teras nyanda Kangjeung Nabi At-Taja. Sanes Kamang Iip nya. At-Taja kana mahkota wal hullah jeung kana baju atawa baju alus. Payal basu teras ngangge Nabi huma kana itu tajung hulah wayar kabu jeng numpak Nabi al-buroko kana buroko. Belesat ke mana? Ka surga. Ira belesat ke surga na isuk dina bab ka-24. Nah, anu dilakukan ku Rasul di surga tuluy ciri-ciri buruk isuk bakal diceritakan dina bab ka-24 fi dzikri sifatil buroki dina nyaritakeun sifatan buruk. Wallahu a'lam bissawab. Bin fa'na bima lam tana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna.